Bener kuat. Kuat. Yakin. Yakin. Hiraukan cinta kita. Banyak ke mana? Ketika dia yang kau cinta mencintai yang lain, betapa dalam Astagfirullah, ada Randy. Aduh. Astagfirullah, Dek. Ampura euy. Ampura urang poho. Aduh, aduh berat. Anjing teh. Si Kibana dan balik kamari dia aing jadi ketemu wae ah. Da Randy jeung aing wae di. Aing mah. Sampai deui ku aing mah ah berat teh. Tuh pengen si Kayat teh. Kalau kurang wae mah pindah kamari segala mana. Sampai teh. Wah ya. Bah. Bah. Naon? Mana? Pindah kamari ya. Kamari ka mana urang nanya? Ada dia ngobrol tadi teh. Tiap dia teh. Tiap dia teh. Yang digandong. Oh, iya. Ya, dia anak duduk sama dia anak. Yang dulu nih. Tah. Nah, Itu masalah sih. Emang mana lain? Enggak, emang mana? Salam jeung urang. Iya, bal euy. Urang rek nanya ke mana? Eh, kamari mana? Ka mana sih? Balik. Ningali si Galih jeung si Aing teu kuat maneh. Mental tempe ah sama. Teu nyangka. Geus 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 kieu ayeuna mah. Urang urang dibantuan ya benar. Ayeuna cong bereskan masalah hiji-hiji nya. Ayeuna mimiti dari Randy. Cong segerkeun heula ka dukun. Tah, balik ke dukun, kakara hanca si Galih. Urang. Bener. Aslina urang mau kurang kumaha ka maneh tuh. Ayo bro ah. Nah, sok sedih. Bro, geus. Oke. Bro, dari Randy kan nya. Simpan sih. Di Randy beuki parah oh. Heeh, euy, tingali. Ayeuna sare, tadi mah ngacaprukna astagfirullahaladzim, sia lamun kumanya. Ayo wae ini efek dukun ya. Jeung ieu motor saha di maneh? Kamari nu hideung, aya nu biru. Teuing euy, pamaknya lumayan sih teh. Sisi jalan, kuncinya ganteng. Daripada di mana wae kurang wae bawa. Lumayan. Dasar mafia. Eh, geus lah. Ka dukun emang tanggung jawab. Kuat lumayan. Kita tanggung jawab ya dari Randy kumaha urusan aja. Aduh, eh kumaha urang euy ka maneh? Duh, teh lila ieu duh. Lemot euy jaringanna duh aing mah. Ini top lokal ini top Indonesia ini top, top Indonesia ieu Hayabusa euy aduh aing. Welcome to Mobile Legends. Tapi aing make perangkos. Astagfirullahaladzim. Sampai kentang lemot. Enemy reaches the battlefield. Anjing. Smash them. All troops deployed. Astagfirullahaladzim. Eh, jangan aing. Gotta teach you some rules, cubs. Bang. Bang. Segala mah araya lah eta dukun. Udah di dieu teh nih motor mah. Pamangsana ieu atuh motor. Maneh dalam di mana tuh? Oh, malah lumayan. Buru-buru ini, buru ini. Buru, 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 buru. Cing urang cager be. Cager enak cager. Cager. Goblok dukunna da anjing. Dukun bangsat. Bah. Dukun, dukun. Dukun, dukun. Nah, udah rame-rame di luar eh. Buah-buah pasien gitu eh. Wah, pasien emang eh. Persiapan lah aing. Aduh, aing. Eh, si pasien ya aing. Duh, korekna, duh, korekna, duh. Kun, Kun. Tanggung jawab. Tanggung jawab berapa lah ini? Bedol we, bedol. Udah, bah. Cicing lah, cicing, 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 paling dobraknya. Sok bedol we. Dikunci. Wah, suka. Eh, buka lah, ieu bantuan. Oh, tas murah. Naon main teh berat. Ih, yang mana? Eh, woi. Woi, saya tak. Tah, tah. Ayo naon ieu rame-rame ka dieu? Teu sopan di mangkaning lobaan ka dieu. Ya aduh ngadobrak lu engselna caroplok. Tadi nama nih teh? Pantok kaca nih aja nah jadi pantok kai. Bajingan. Aing mah tah hayang nyaho ubaran ieu budak bisa kieu kumaha ieu carana ieu? Heeh, jeung berat di. Anya kunaon yang penyawat salatri sih kan. Ieu mah tuh lambungna ge eueuhan. Telihna eueuhan tuh. Salatri. Ah, ieu nih naon ieu mah efek-efek mantra ieu mah. Uh, pengaruh mantra tah mantra teh abah-abah. Sok atuh sok sarekeun di dieu sok. Ku abah bantuan lah, ku abah bantuan. Bangsat. Bur, aur aur. Aur aur banget siga siwur. Cep berbei. Ah, ya mah teh basoi. Alah, alah, naon ieu? Naon ieu? Di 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 di. Euy, aing mah euy ah. Alah, naon eta? Sia. Sia. Nah, jadi kieu ieu. Goblok si dukun teh. Aku ge tidak tahu. Ini sieun aing mah. Kunaon si eta nya? Aing mah tah hayang nyaho tanggung jawab. Ampun, Ma, tulungan, Ma. Ma. Tulungan, aduh. Enak, enak lagi. Lagi. Aduh, Gusti. Puas, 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 puas. Lebih tenang. Terus eta mah Derendi. Derendi heula, Derendi heula, Derendi heula. Oh, help me. Help me. Ay, tong mana-mana euy. Bawa aing ke puskesmas euy. Ayeuna kumaha ieu? Nah, urang aya ide ayeuna mah. Heeh. Mending kene bawa ka ustad weh. Geus kieu mah ripuh euy kumaha deui da. Meh puguh ka ustad mah. Ka ustad mah bener-bener atuh. Tuh sakalian tuh jeung dukun goblok na cong bari rukiah lah. Goblok maneh tah. Help me. Ganeng. Help me. Ganeng. Bekat itu budak. Baiklah gusure ku maneh. Ini Derendi ku maneh. Heuh bawa ke kudu. Kamarana ieu aing dibawa ka mana? Ah, gandeng. Milu we buat. Beras mana nu jadi tuna? Aya. Can dahar ya tisu. Rukiah tah euy dukun gelo. Rukiah dukun gelo, rukiah dukun gelo. Bae, aduh mit euy. Naon itu euy? Aya naon eta euy? Buru ah rukiah dukun. Ah, kaparengan pisan aya aya poster dia. Pak, Pak, ka dieu. Iya, Pak. Kunaon? Dia rek ngobaran ieu ya. Ya kunaon? Mimiti ieu gering tah pedah ti dukunya. Terus kadua ieu tah dukuna. Aduh. Ayo, ayo, jangan itu, jangan itu karena Atuh cong maksa. Eh, buru buru buru. Eksekusi ya. Bro, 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 bro. Bro, ah, ayo mah. Aman, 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 ya, ya. Ih, aing sih di mana kieu? Gara-gara maneh. Mana, Pak? Di mana, ah? Dia anak, dia anak. Oh, siap. Ada luhur di dia. Siap, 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 siap. Di dia, dia, di dia. Jangan enggak sok. Eh, eta naha di tadi kos domba. Bae. Dukun ieu mah Ulah, sarua ulah, jeung domba. ulah kitu. Eta ge jelema sarua. Heh. Dukun ieu mah. Eh, jelema sarua sok kitingkeun. Sing bener, sing bener. Help me. Jadi aya naon ieu teh kadar ieu teh? Aya masalah naon? Jadi kieu ah, abdi ka dieu teh ye. Da pedah ieu budak ye balik ti dukun jadi kieu. Oh, balik ti dukun. Heeh, da saprak mantra meureunnan jadi kieu. Budak teh teu sadar wae. Mana dukunna? Tah yo. Tah ieu yo. Oh, eta dukun. Kuat, aya mah hangri. Ah, kami mah. Hangri, Ah, hangri. dukun teh. Ini mun balik mah. Ya kumaha ya? Gak tahu aku tuh. Yang senang di ruqyah ieu mah dukun tak ya budak kudu dicagerkeun we gitu. Oh, siap. Itu weh intina mah. Heeh, heeh. Kumaha tah? Mana cang cobian heula. Iya. Ah, sok sok ah. Ah. Sok ah, aduh tulungan. Balati orok kali ini teh. Bismillahirrahmanirrahim. Dek, Be, Dek, ih bebek. Cager, Dek. Dek, Di orang di mana ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Berarti berarti damang, Di damang. mana ya orang? Urang keur di tempat ieu, tempat ustad, tempat Balai salam, Pak salam, Ustad. salam, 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 Sama sama. salam. Ini ustad ya. Heeh. Eh, ulah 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 ulah. Ulah. Salam, salam, salam. Oke. Alhamdulillah ada deh cager ayeuna Sok mah sok kudu calik itu. lah. Eh, orang kunaon ieu di mana ya orang? Geus ayeuna mah kecong caritakeun gampang. Oke. Ayeuna mah. Panjang cerita nama. Lieur. Kunaon nih? Nyeri aja Ah, itu naon? Nyeri sirah. Emang efek efek. Oh, efek dek, dek, sabar dek, sing sabar, sing sabar. Sing sabar dek, sing sabar dek. Anjing dukun. Goblok anjing. Hoi. Gelut sih aing anjing. Hei, hei, hei. Aing emosi. Hei, tenang ke tenang, tenang. Relax, relax, relax gitu. Cap rebai, cap rebai. Duh, hina, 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 hina. Berubah menjadi Power Siap Ranger. penghalangan ku aing modar anjir. Relax be, relax, relax, relax. Santuy, relax. Jernihkeun pikiran heula. Istighfar. Ustad tuh, ustad tuh era era ustad. Enggak berat tadi tadi orang emosi. Sieun nggak ieu aing teh. Oh, sok tinggal tinggal. Mantra. Eta eta mana mana ceklan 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 eta ceklan. Delekeun ku aing di WC. Dengekeun urang eta mah dengekeun dengekeun ka dieu. Eh, Delekeun di WC. hey hey. Hei, Dengekeun ka dieu sing. Yo nya dangukeun ku salarea. Sing saha jalma nu indit ka dukun tujuanna erek minta pertolongan atau rek naon wae. Tah eta teh perbuatan musyrik. Jeung lamun salatna ge moal ditarima salila 40 poe bilana eta teh. Berarti eta teh perbuatan anu dibenci pisan ku Allah teh. Tah ayeuna maraneh kieu eta teh perbuatan salah pisan teh di mata Allah teh. Sok ayeuna mah tarobat maraneh teh. Sok salat sing bener deui. Geus nya tah ayeuna mah hayu urang urang sang tarobat, urang bebarengan deui ka masjid hayu. Tah beudeung deui teh maghrib. Ayo ayeuna mah urang ka masjid we, beudeung deui maghrib. Ampura tat euy. Da urang oge kepaksa gigituan teh. Heeh, ayeuna mah kembali. Eueuh beas di imah. Anu geus mah. Udah kudaha jeung sampo unggal poe. Aduh aing mah Gusti anu agung jaman meuli paket IG-an emak aing hayang YouTubean di aduh aing mah. Kunaha hatur nuhun Pak Ustad nya. Abdi geus di bimbing. Baik teh hidayah jeung maneh. Adenya ke mah ulah sekali-kali deui ka dukun tah. Ayeuna maneh sing tobat ayeuna mah. Nya kitu we meureun tad ayeuna mah alhamdulillah tos cara lager meureun abdi bade ka ditu da abdi magrib. Eta kunaon eta Naon deui, kunaon kunaon? Eh, Oh, bakating terharu teh, bakating terharu cager alhamdulillah. Aing sedih goblok, aing aduh. Geus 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 kena urang geus geus salam. Yang ada ya. Geus jempe jempe. Mau diantar balik sia. Balik dah. Bah, terus ayeuna urang kumaha ieu euy? Tujuan. Urang teh ye nyeri hate keneh. Kumaha tuh jadina? Ini mana negara siga lah, engkel keneh. Halus oge ide maneh. Hayu lah anjing keur hayang olahraga ya euy. Arang. Buru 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 buru. buru. Asa eueuh wae tuh teu kapanggih. Keur Cenah ulin di dieu di Cibungur. Keur keur kieu teh ngadon. Hah, aing mah nya kumaha tuh. Sigana mah itu bah. Ah. Heueuh anjing. Kumaha jadi mah dibeakeun si eta. Hanca hanca. Ayo. Sok buru dibantuan ku aing, sok buru buru. Iraha atuh manehna boga lakon. Tupan sia mah nya galih. Ngahianatan aing sia mah ih. Menang aing. Eh, Bal, lain Bal, ieu mah heureuy, Bal. Heureuy. Ah, nya baturan teh ngahianatan. Atas. Galih. Bade naon deui, Neng? Neng can puas ngan nyeri hate A. Sanes kitu, A. Atau Neng can puas ngan ngagogoreng A. A, A. Emangna ieu kesalahan Neng, A? Neng ge henteu nyarios, Neng teu gaduh kabogoh, Neng ge terang, A resep ka Neng. Tapi naha atuh A baperan? Tas we A, aya nama kesalahan arurang duaan. Naha atuh arang teh make dipanggihkeun. Tos lah, Neng. Nuhun nya. Neng tos bikin rumah jadi berwarna. Ayeuna A milih mundur. Soalna nyeri hate A geus kalewatan. Neng, sagening kaboga Neng teh? Iqbal SPD SPBU. A resep ka Neng, tapi A teu resep ka si goblok eta. Melihatmu genggam tangannya, nyaman di dalam pelukannya, yang mampu membuatku tersadar dan sedikit menepi. Tak ada waktu kembali untuk mengulang lagi mengenang dirimu di awal dulu. Ku tahu dirimu dulu hanya malu. Bur, aur aur. Aur aur banget siga siwur. Cep berbaik. Ah, ya mah teh basoi. Be, be. Teh basoi. Be, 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 be. Oh, Iko, Iko. Kuat anjing. Oke, anjing. Anjing. Hiji, hiji, dua, tilu. Mana cicing? Anjing sia goblok. Sia anjing anjing. Nu hina macam goblok aing. Nu hina. Anjing. Nu hina. Action. Bro, ah, main aneh mah ustad teh. Eh, ustad. Rek maehan aing. Ayo Naon ieu rame-rame ka dieu? Teu sopan di mah ka lobaan ka dieu. Ieu aduh ngadobrak aduh engselna caroplok. Tadi apa nih teh? Pantok kaca nih ada nah jadi pantok kai. Bajingan. Cicing man. Sok. Cicing man, cicing man. Cicing man. Cicing man. Cicing deh, cicing. Cicing man, man, cicing. Bukan.